Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa la hawla wa la quwwata illa billah ma ba'du. Fa usini wa iyyakum bi taqwallah wa ta'atihi la'allakum tuflihun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa naqulu rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya fatahu ya alim ya fatahu ya alim ya fatahu ya alim masalih lisani wa jawabi. Allahumma alhimna ilma nafa'u bihi wa baraka wa nawayyaka wa rizqna fahman alamu bika wa najika ya rahimar rahimin. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifdhal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma akrimna bi nuril fahmi wa akhrijna min dhulumatil wahmi waftah lana abwaaba rahmatika wansur alaina rahmataka ya arhamar rahimin. Alhamdulillah berhasil haja kajian Bidayatul Hidayah masih berkenaan sareng wiridan amalan-amalan sadaacan terbit matahari saatosna sholat subuh. Kalau salah jenah bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa fataha qulubana bi barakati amin wa tanwil khaira li jami'il muslimin wa ta'zima ala tastalzila ila akhirih. Watanwiyah jeung niatan anjeun sadaacan urang aktivitas nanaon sadaacan terbit matahari isrofel saatos nabi dan anu kamari malam Salasa kamari teras dina manah urang nganiatan ngahadirkeun dina hate urang niat bade ngalaksanakeun kasaya dina sagala rupi amal-amal urang kanggo diri urang oge dina muamalah bergaul li jami'il muslimina kasadaya muslimin. Diniatan anjing teh ulah hilang niat abdi bade midamel kataatan kasayan kanggo diri abdi sareng kanggo muslimin nu sadayana. Soalna gitu, niat seseorang teh niatul mukmin gitu, khairun min amalihi dina sapan hadis Allah. Niat seorang mukmin teh langkung sae tinimbang amalan. Dan teh jalmi teh di akhirat kan bisa ketik gitu jalmi anu luas masa luasnya berluas dina kasaya Gusti keheula nuju dibagikeun ganjaran amal soleh dibagikeun sagala ganjaran ngaos ganjaran baca Quran ganjaran sholat ganjaran saum ganjaran haji ganjaran umrah sagala gitu. Tak nuju dibagi-bagikeun ganjaran kasaya aya jalmi kaget keke Gusti ieu teh ganjaran haji ganjaran umroh pan abdi teh di dunya teh can kantos haji can kantos umroh gitu ieu deui ganjaran nyebarkeun ilmu jeung sagala padahal abdi di dunya mah teu saresna teh kitu maksudna teka laksanakeun aya teh mampu da maneh mah keur di dunya teh niat gitu dina manah ngajerit ka Allah Gusti setiap anjeun gitu mapakeun jalmi anu hajian anu umrohan dina manah amanah anjeun teh sambil menitikan akhir mata Gusti mun abdi gaduh hiji abdi hoyong gitu biasa tak teu kabedat niatna tos dikitukeun eta teh ganjaran mah ini teras aya jalmi reuas dipasihan ganjaran ulama ganjaran ajengan penceramah namanya tuh tukang menyebarkan ilmu padahal ajengan sanes ulama pas ditaros teh kumaha nya pan anjeun teh keur di dunya gitu. Setiap pangaosan setiap aya nu ceramah di nama Gusti mun abdi dipaparinan ilmu jiga
Bapak ajengan eta Pak Ustaz eta deui hoyong nyebarkeun ilmu ka umat sadaya da sok sanaos teu kalaksanakeun karena niatna sae ganjaranna mah kenging. Tamata di dia saur Imam Ghazali diawali mengawali aktivitas sehari-hari di antawisna selain zikir, sholat berjamaah dan lain sebagainya, di antawisna niat abdi dina ieu dinten gitu bade ngadamal kasayan kanggo diri abdi oge kanggo sadaya muslimin wa ta'zima ala tastagila fi jami'ina halika jadi ngajak aja nekat ngarencanakeun anjeun ala tastagila kana yen moal kasibukeun fi jami'ina halika dina sadaya siang anjeun illa bi taatillahi ta'ala kecuali bade disibukkeun ku taat ka Allah taala. Taniata oge abdi niat bade menyibukkan diri dina siang ieu ku taat ka Allah. Namun di dieu nu kedah digaris bawahi teh anu dimaksud taat di dieu mah kitu urang kadang ngadefinisikeun teh sempit nya. Ibadah mah doh we eta disebut taat. Salat, puasa, zikir, maca Quran sanes eta wae. Urang angkat kasar milarian pakasaban anu halal eta ge jenis-jenis taat diniatan niat ibadah tak di awal keneh diniatan bade abdi moal menyibukkan diri abdi kecuali bade sibuk dina kataatan ka Allah wa taksida fi qalbika taati ala ditakdiru alaiha anjeun ngamasak dina mana anjeun sae Imam Ghazali bade ngalaksanakeun sagala rupi kataatan anu mana kataatan eta mampu dilaksanakeun ku abdi kitu naon ya anu tadi teh sok sanaos teu kalaksanakeun karena emang keterbatasan urang tapi tos diniatan ganjaranna mah bakal buleut sempurna murni teh eta dina palihan hebatna niat atau bujeng-bujeng kitu nya dina awal-awal urang ngaos kitab ieu dina bab niat dina palihan niat ngawas amal nama sakali ngawas tapi diniatan niat tolabul ilmi niat ngahilangkeun kabodohan dina diri urang oge kabodohan keluarga urang niat mensyukuri nikmat akal niat mensyukuri nikmat sehat badan sehat rohani jasmani rohani niat di segala niat silaturahmi niat nyebarkeun ilmu niat segala rupi eta mah amal hiji tapi niat mah seueur ganjaranna ge bakal seueur. Nah, dia diteraskeun deui dina mana urang oge nganiatkeun bakal ngalaksanakeun naon wae kataatan anu tiasa nu mampu dilaksanakeun. Wa tahtaro abdolaha jeung yen milih anjeun kana pangutami-utamina kataatan. Diniatan bukan hanya sekedar niat bade ngalaksanakeun taat tapi niat ngalaksanakeun taat anu abdolna kan dina taat teh aya anu asal janten aya anu sampurna aya anu paling utami nah dina palihan ieu kan kanggo amalkeun urang mah usahakeun nu abdol contoh dina palihan salat urang teh salat teh nu afdolnya tadi teh berjamaah teu sak lupang payuna teu nganggo anggoan anu rapi nganggo popeah nganggo sorban bersiwak geula kan siwak oge kan 70 kali lipat dina manggut teu siwak ras moal sagala rupi eta teh milih hal-hal anu afdol-afdol gitu. Ulah dugikeun kana menyia-nyiakan kesempatan gitu yang diberikan Allah selama kita mampu abdol gitu anu kurang dipilih wa ta'amala tahiyata asbabiha litastazila biha oge urang teh kedah bersiap-siap enjing teh tadi teh siap-siap salah satu hari nyayogikeun pirang-pirang sabab kataatan contoh urang teh tos direncanakeun planning dinten ayeuna teh bade kasar catatan bade ka pasar bade ka pasir bade ka kantor disayogikeun heula namina teh fasilitas-fasilitas untuk kelancaran taat urang berupa kasar
upami urang bade ngaos disiapkeun di awal kan oh ayeuna teh bade nya si anjing-anjing kan engke teh bade magrib teh bade magrib teh kan bade ngaos tak disiapkeun ti anjing-anjing keneh bukuna disiapkeun pulpena disiapkeun terus sagala rupi disiapkeun terus engke teh planning siang ayeuna teh bade aya pangaosan di anu hanca kitabna naon disiapkeun tadi di awal kan satu acan terbit mah tahari teh segala sesuatu fasilitas sabab-sabab anu ngakibatkeun kalancaran taat urang nu tos direncanakeun disiapkeun sematang mungkin eta tos janten nilai-nilai ibadah janten anjing-anjing da kitu nya upami di planning direncanakeun heula ti awal gitu naon wae gitu bade ku urang dilaksanakeun teh insyaallah kapayuna teh bakal gampil untuk memenuhi target jadi gaduh target dinten ayeuna bade ngaos sajud gitu minimal badak sholat subuh sekian lembar badak sholat itu di awal kan ya direncanakan bikin master plan ya. Nah terus wala tada anka tafakkur fil qurbil ajal oge dina waktos harita selain urang nyiapkeun segala sesuatu kanggo kataatan dina eta dinten wala tada oge kade ulah nganturkeun anjeun anka ti anjeun at-tafakkur kana merenung tafakur teh merenung pikur bil ajali dina caketna ajal maut wa hulul mauti sareng sumpingna maut al-qati'i anu mutuskeun ieu maut lil amali kana pirang-pirang angan-angan cita-cita ngan keukeun sebagus apapun gitu urang direncanakeun oge ulah melupakan gitu urang teh naon namina teh kana caketna ajal urang soalna hari ajal mah gitu teu aya syarat kedah sepuh heula teu aya syarat kedah teu damang heula teu sakedik jalmi anom keneh jalmi jag-jag teu aya riwayat penyakit tapi ari tos waktosna aja atau sakit sebenarnya artis mah padahal mah ieu keneh non anom keneh putrana ge masih alit keneh tapi geuningan jag-jag biasa aya sempet heula postingan heula tapi atas waktosna maot banyak maot tah eta ge urang teh ti awal keneh satu acan aktivitas harian kedah bertafakur merenung karena cakepna aja naon marhina soalnya kan kanjeng Rasul kados dadau aksiru min dzikri hazimiladat kedah nyeurkeun anjeun kana ngemut-ngemut merenung karena sesuatu anu ngahilangkeun ledak artosna kana maot malah hiji waktos Ibu Aisyah naroskeun ka Kanjeng Rasul nah aya jalmi di akhirat pike dikempelkeun sareng para syuhada tapi anjeunna teu maot syahid tapi anjeunna engke di surgana sakelas sareng para syuhada ai sok Kanjeng Rasul teh nah leres aya sok sanaos teu tiasa henteu maot sebagai syahid tapi anjeunna bakal dikumpulkeun di surga sareng para syuhada nyaeta jalmi anu emut kana maot dina tiap dinten 20 kalinya upami urang biasa mengingat mati dalam satu hari satu malam 20 kali mengingat mati tak eta jalmi bakal diriungkeun jeung para syuhada golongan luhur nya saatosna para nabi nu sidikin teh aya urang sabaraha dinten sabaraha kali dina sadinten da bujeng sabaraha kali atuh dina minggon sugana teh sasasi sakali mah sugana aya emut ieu mah itu minimal 20 kali dina sadinten nah didinya bakal dikempelkeun sareng para syuhada ganjaranna ge aya wa hurujil amri sareng wa hurujil amri anil ikhtiyar sareng ngemut-ngemut kana kaluarna ruh secara dipaksa idza jaa ajaluhum wala yastaqdim wala yastakhirun
di mana mana tersumpi aja namun tiasa diengkekeun mah tiasa disegerakeun wa husulil hasrati sareng nyamut-nyamut kana dugina karugian wa nadamati sareng kana langsaan bitulil igtirori ku panjangna katipu wal yakun maksana bitulil igtiror ge naon namanya teh akibat tina melupakan hilang kana maut di dunia eta teh tiasa ngajantenkeun ngajak ka eta jalmi anu melupakan maut inhimah fi syahwati dunia mak bahasa Sundana teh rakus dina palihan syahwat dunia eta teh akibat nu paling ageuna mah eta karena melupakan tentang kematian jalmi anu rakus wal yakun mintas bihatika wa adkarika asro kalimatin wallahu a'lam tah eta dina palihan amalan-amalan anu berupa non niatnya tangke insyaallah kapayuna bade amalan anu berupa awasan-awasan dikir-dikir wirid-wirid. Nah, mung satu acan diteraskeun bilih tuluh dari ngadangkeun pilih aya nu pada ditaroskeun maka pamita aya urang teraskeun. Bosan mungkin oge bahwa sahajalmi anu dan maut 20 kali pahala ganjaran maju. Berarti namun nyemutan itu mah orang takut pasti milari buka sama Muhammad berarti jadinya jadi naon ketika laku urang anu dieu kan pasti orang tujuannya ka akhirat mungkin pahala teh kuniatan yang pahala takut ngalakukeun nu niat ibadahnya pasti laku ya nyamut aya di maksudna kitu di punya konteks mohon anu kedah diperhatoskeun pisan mah anu dimaksud ngemut kana maot teh anu hak anu leres ngemut kana maot teh sanes hartosna janten naon istilahna teh teu semangat usaha teu semangat digawe dengan sanes kitu justru dengan adanya zikrul maut gitu pada seseorang itu akan menimbulkan gitu karena etos gitu pekerjaan teh bakal lebih maksimal gitu. Naon margi segala sesuatu anu dipidamel di alam dunia bakal disuguhkeun pertanggungjawabanana sehingga anjeunna bakal serius. Janten gitu. Ulah aya emutan gitu bahwa jalmi anu seueur emut kana maot teh janten si etos kerjana teh janten malas justru sebaliknya gitu. harus lebih semangat gitu. Ciri jalmi anu laras emot kana maot nama gitu ngan gitu anu janten benten teh semangat jalmi anu timbul dina dzikrul maut teh sok diarahkeun niat teh kana akhirat gitu sapertos dia palihan padamelannya damel lebih giat lebih rajin teh naon meh gitu kenging hasil nu ageung nu mana hasil eta teh biasa ngabantos ngajurung kana akhirat anjeunna usaha cara sedekah dan lain sebagainya gitu. Jantan upami teh mah ada abdi mah sibuk memikirkan kematian ya sehingga teu ka mana-mana di masjid we terasa eta sanes dikrul maut begitu sanes dikrul maut dikrul maut biasa aktivitas sehari-hari biasa mung niatna dibelokkeun kanggo akhirat gitu. Nah eta pangitan anu namina teh nu kirang langkung eta makna ya sok kadang sok seueur ieu eta kan seueur anu lepat nafsiran gitu bahwa masa lepat nafsiran teh lepat nangkep bahwa anu dimaksud dzikrul maut teh di masjid wae gitu, pengantas beh wae diajak usaha ali mah da sieun mau sanes kitu justru belah semangat gitu kan dina niatna niat kanggo akhirat wallahu a'lam mangga pilihannya aya deui pamita aya urang terakhir ada upami perang leuweungan ieu lawan majelis upami atas wajib atau akan atas tekan bisa upami orang atas ngancurkeun ke di akhirat di akhirat nanti urang
angkat kurang terlewat itu dah orang serangan ibadah Allah gitu dari tangga Allah sebenarnya. Nah, saya tahu sering bebarengan mohon bahasan teh syafaat. Tah sadaya muslim oge nu paling ageumanya syafaat teh para nabi, para syuhada, para sidikin, para solihin emang dipasihan syafaat tapi biidznillah teh nya kalau idznillah man dalladzi yaswa indahu ila biidznillah dina palihan eta tah mata di dunia dina sapalih riwayat dina sapalih pendapat ulama mah diusahakeun sing seueur kenalan jami-jami anu soleh gitu. Naon margi urang gitu naon ngaharepkeun gitu sugan we salah sawios ti jalmi soleh nu urang dikenal teh nganal urang teh di akhirat urang rumaos gitu amangan sakieu-kieuna doraka seueur wae tah mudah-mudahan we anjeunna tiasa nyait urang tah itu di akhirat teh nya sok emut eta cariosana almarhum para guru-guru teh engke mah di akhirat teh urang babaturan urang ka salurga engke teh bakal luak lieur cuang cieun Gusti eta rerencangan abdi nu sok calikna gitu dina pangaosan calikna digigireun abdi ka mana naon da di neraka Gusti abdi mah moal ka surga naon gitu ari moal sareng eta mah gitu teu disarangan ku rerencangan abdi mah abdi moal nya ayeuna nya nembe teh syafaat teh da emang dina ayeuna ge dina Quran terjelas pisan nya tentang palihan syafaat dina hadisnya kitu deui mung aya mungna di dieu teh salaresna mah nya tapi ieu masalah da emang dina Riyadus Shalihin aya diterangkeun kitu hadisna sahih hiji waktos di suatu kerajaan aya hiji raja anu mana raja dolim raja non muslim gaduh tukang sihir sebagai andalan ya hadis riwayat sahih dina Riyadus Shalihin tah si tukang sihir kebanggaan raja eta teh yuswa teh tos sepuh pisan si tukang sihir eta berenang tos gaduh raraosan mualami deui gitu di alam dunya terus laporan ka raja jika nama abdi mah geus kolot jika nama kedah aya regenerasi gitu kieu we aya nama kumaha upami raja milarian sugan aya pemuda anu cerdas anu pinter anu mana disiapkeun disetting kanggo nampi ilmu sihir ti abdi bade nurutkeun ilmu nya ayeuna dipilarian pernah we jeung hiji pemuda anu emang urang-urangnya IQ-na bagus diangkat gitu diangkat janten murid spesial eta penyihir teh sebagai regenerasi penerus si penyihir nah singkat cerita gitu si pemuda eta teh dipasihan beasiswa mung didudag di bumina ka istana untuk belajar sihir terus itu lami si pemuda eta ti bumi anjeunna ka istana teh ngalangkungan hiji mun urang mah tajuk aya ajengan aya kiai anu emang tukang ngawas ngan susulumputan dah lamun kependakeun ku pemimpin anu dolim eta wah pasti ditumpas wah pasti dianggap radikal dan lain nah singkat cerita si pemuda teh belajar sihir hebat emang pemudana potensinya hebat sehingga menangkap ilmu-ilmu sihirna teh cepet gitu tapi ketika uih ngalangkung ka panguasan berenang manahna teh tertarik ya teh naon riungan ngiringan ngawas dirinya nya air-airnya kenging hidayah anjeunna resep karena Islam gitu tapi keukeuh anjeunna masih kena belajar sihir naon margina upami liren belajar sihir anjeunna jeung orang tuana di bumi teh bakal dihukum mati gitu. Belajar sihir teras kan gitu kusabab sering mampir ngawas
si raja teh si tukang sihir teh negor gitu. Nah cenah anjeun teh kaburangan wae gitu. Tah ketika uih ka bumina nya kitu ibuna ditegur, nah nya teh uih teh teu kaburangan wae nah kawengian wae biasana mah awal gitu. Nya hiji waktos si pemuda eta teh curhat ka eta ajengan ka eta bisa teh, mama abdi teh kumaha nya ku tukang sihir teh di sisilan gitu, abdi teh kasiangan wae lebetna ku mun biar nya kitu deui cenah naon kawengian wae uih tapi ada abdi mah masih resep keneh ngawas jadi dia nya kieu we atuh alasanna mah gitu. Lamun anjeun ditanya ku guru anjeun guru sihir anjeun gitu nah kasiangan itu gitu karena hawatos pun biang gitu aya nu mantosan gitu. Ge lamun indung anjeun naroskeun nah make wengi teuing tah bejakeun we gitu seueur tugas gitu. Nah terus berlangsung beberapa lami nah gitu we ngaos ongko belajar sihir ongkonya. Da eta belajar sihir ge terpaksa karena emang dipaksa lamun teh nya bakal dihukum mati teh. Tah hiji waktos anjeunna ngalangkung ka hiji tempat aya hiji makhluk anu pikasieun anu mana eta makhluk eta teh sangat membahayakan gitu. Mun urang mah monster kana nya eta pemuda teh wah ieu mah mangpang meungpeung ieu arek nyobaan mana ilmu tukang sihir atau napi ilmu ajengan gitu. Nya akhirna anjeunna nyandak panah atau napi nyandak suatu benda tajam nganggo mantra ti tukang sihir teu mempan. Nah, langsung nyobian nganggo doa-doa ti ajengan nembe we. Naon namina teh si makhluk eta teh binasa. Wah harita masyarakat di dinya terang gitu. Wah langsung non urang mah nya wah aya sumping nyuhunkeun doa nyuhunkeun wah pokona janten panarosan tersebar bahwa aya hiji pemuda anu tiasa ngalandongan sagala panyawat anu tiasa nulungan anu gitu dengan jampe-jampena nya akhir-akhirna dugi ya berita eta ka si raja ka si penyihir langsung mah ditaros gitu. Anjeun cenah make doa kumaha ada doa naon nya abdi mah doanya akhirnya terus terang bahwa anjeunna teh gitu belajar Islam gitu terus non ngadamalkeun gitu non ngajampe dan sebagainya teh nganggo osan ajaran Islam. Wah eta si raja si tukang sihir ngambek gitu bendu pisan nya akhirna namina teh dipanggil guruna ditewak langsung dihukum mati. Nah, mati ya hari si pemuda eta ge sami bade dihukum mati tapi teu gerak. Geus sagala rupi cara membunuh eta pemuda teu gerak wae. Tapi anu janten guruna maot eta janten dalil bahwa seorang guru itu tiasa wae gitu nya. Walaupun anjeunna seorang guru tapi dina palihan ilmu kitu mah kawan kuno janten muridna gitu ya. Nah, terus gitu wih deui kana kisah ya. Terus segalanya dengan cara dipenggal teu tiasa dengan cara digubrageun ti ka luhur dugikeun ka handap teu tiasa teu maot wae dialungkeun ka laut balik deui teu maot wae. Nya akhirna berenang si raja teh bingung. Ari kaula cenah kudu kumaha tuh bisa ngahukum mati anjeun. Sore eta pemuda mah kieu we cenah raja kumpulkeun sadaya masyarakat rakyat raja sadayana tah tos kitu panah abdi nganggo panah emas tapi kedah ngaos bismillahirrahmanirrahim heula kumpulkeun sadayana ngariung langsung ngaos bismillah nambah we pupus tah eta teh naon dikitukeun naon tah ketika masyarakat gitu terangin bahwa ku sagala rupi bentuk hukuman mati temempan ternyata ku bismillah oh ternyata non jantan bae arariman si ieu teh si masyarakat teh eta kisah anu kirang langkungna sapertos kitu nya nu janten pertaruhan anu bae nya naon namina teh sok kadah ya abdi mah sugan we gitu nya di
sapaatan kudu janten nu ngawuruhan abdi teh eta teh salaresna mungkin wae nya, tidak menutup kemungkinan justru anu tukang ngawuruk sangat-sangat mengharapkan sapaat anu diwurukna gitu. Naon margina nu namanya teh gitu. Da kemuliaan seseorang di hadapan Allah mah gitu. Allah mah ninggal kana mana gitu. Semakin tawadu seseorang semakin Allah meninggikan. Man tawadu'a rafa'allah gitu. Sing saja anu tawadu Allah akan mengangkat. Tapi sauihna sing saja anu takabur Allah akan menjatuhkannya. Tah. Ieu mah sanes mah walwala kan ieu nan karumaosan nyalira we. Biasana gitu. Anu janten ajengan ustad kiai mah gitu. Biasana tapi sadayana. Biasana sok aya peraosan langkung mulia, langkung soleh, langkung pintar tinimbang anu janten muridna. Ngan jarang pisan aya nu janten murid mengaku merasa lebih hebat di anu janten guruna. Eta naon ciri bahwa seorang murid derajatna laku tinggi tinimbang anu janten guruna. Tah sehingga sapalih namanya kersan anak Habib Umar Hafidnya anjeunna mah gitu abdi mah gitu ningal para jamaah nu ribuan anu jutaan teh murid-murid nu seueur teh sanesna naon sugan we salah sahiji ti aranjeunna tiasa nyapaatan abdi teh dugikeun ka non tabaduna seorang ahli ilmu seperti itu gitu nya tanu namanya teh gitu eta nya ageuna gitu para ajengan ustad kiai anu emang leres-leres sapertos kitu mah nya sanes wakilah ku urang di akhirat di sapaatan sanes ceuwihna gitu kayaknya gitu lamun mama di akhirat gitu digubrus tulungan mamanya gitu. Ada kan nyarios gitu teh sanes retorika sanes tapi benar-benar keluar dari hati nurani yang paling dalam gitu bukan hanya sekedar istilahnya basa-basi atau nabi pencitraan sanes ieu mah asli bukan tata baduan gitu emang anjeunna ngaros gitu soalnya namanya teh da ari jalmi seorang murid seorang santri seorang mustami mah insyaallah moal mungkin dina manahna ngaros leuwih mulia tinimbang janten guruna kan ari guru mah pasti sok aya begitu gitu sehingga lebih rendah dari gitu sehingga upami jalma nu saros ngariung nuju ngariung kieu kan dina manah urang ngaraos urang teh aya langkung mulia tinitong seurang tinimbang hiji jalmi eta teh ciri urang teh jalmi ngepong rendah-rendahna di muka Allah gitu. Nah, sehingga potensi takabur yang paling besar mah nya nu sok nyarios di dia gitu. Potensi nu paling tawadu paling ageung mah nya jalmi anu tukang ngadangukeun sehingga ngamere teh saya salaresna mah sanes bapak hoyong disapaatan kudu nyarios justru nu nyarios hoyong disapaatan ku para anu ngadangu teh anu nembe teh kalau nu tadi teh sanes pencitraan sanes naon teh sapertos kitu kenyataanna teh eta pamitnya ieu mah namanya tina palihan sapaat enggak semacam tempat kuat bahwa seorang pemimpin yang dalam melaksanakan kebijakannya tidak berpihak kepada rakyat atau boleh dikatakan menyesatkan masyarakatnya tidak akan masuk surga. Nah, kaitan saran mereka bagaimana pihak masyarakat yang mendukung terhadap pemimpin tersebut atau misalnya pihak-pihak yang meloloskan kebijakan itu dina hadisna kayaknya ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal udwan. Tolong menolonglah kalian dalam kebaikan dan ketakwaan dan janganlah kalian tolong menolong dalam kemungkaran dan permusuhan. Nah, itu terus jantan jelas pisan sanes eta hiji hadis unggulnya seueur deui dalil-dalilna anu ngapalihan naon namina teh kautamian nulungan tina kasayan jeung bahaya cilaka kanggo jalmi anu nulungan dina palihan padoliman gitu.
komo anu kadituna dolima anu sekalana janten seueus semakin banyak yang merasakan kedolimannya semakin banyak oge dosa dan dosa orang-orang yang membantu gitu, terlaksanana padoliman tersebut gitu. Nah, mungkin sapalihna mah ya naon namina teh rusakna umat eta teh diakibatkan ku pemimpin yang dolim. Rusaknya pemimpin yang dolim diakibatkan oleh ulama-ulama yang mencintai dunia gitu. Tapi upami di mana-mana ulama-ulama atas tidak mencintai dunia, insya Allah pemimpinnya bakal adil. Di mana-mana pemimpin adil, gitu, rakyat lagi bakal saya oke gitu. Jadi akhir-akhirnya maka ulama-ulama ada ya sesuatu. Nana anu janten sumber nama gitu. Sumber saya sareng teu saya nak suatu umat teh. Ya umat dia mah termasuk ulil amri nanya. Asal ulah urang ya. Sarsana almarhum mama pagelaran. Allahu a'lam. Kabujang iman teh. Sakitu heula nu tiasa dipugikeun hapunten dina sagala kekirangan sakumaha biasa urang tutup doa. Mudah-mudahan naon wae nu diaoskeun ku urang sadayana aya manfaatna kanggo urang sadayana ugi mudah-mudahan ganjaran awasan urang sadayana sing didugikeun ka arwah sepuh-sepuh urang, wargi-wargi urang, guru-guru urang, ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Mudah-mudahan aranjeunna di alam kubur sing ditambih-tambih rahmat maghfirah Allah Subhanahu wa taala. Oke. Mudah-mudahan naon wae nu janten cita-cita urang, nu janten harapan urang, anu janten doa-doa urang nu sararae anu tiasa nyunjang ngabantos kana kabagjaan kasalamatan dunya akhirat sing dihasilkeun sing dilancarkeun, anu gaduh kabingung kasesah karepet mudah-mudahan sehingga aya digentosan kabingahan buka terbukaan, anu nuju teu damang lahirna batinna mudah-mudahan sehingga aya didamangkeun deui, anu teh hilang doa kanggo putra putu turunan urang mudah-mudahan dijantankeun jami-jami anu soleh solehah ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin sholihah wa ila hadratin nabiyil mustafa rasulillah sallallahu alaihi wasallam ya ribatan lil khairat wa rafiatan lisayyiat naqra'ul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.